kauninga para mitra, disangka mah akirawi teh harita teh para wargi parantos muli kajati mulang ka asal. Si horeng nangtung deui rusuh, malah matana beureum beungeut geuneuh keur beusi atah beuleumnya para mitra. Mangga urang teraskeun deui para wargi. Emang geuk sia urang ajar. Naon maksudna si anjeun teh nyaian kokon kami, ha? Kumaha nya si anjeunna sia ka sirawit? Hayang godor sia. Ujug-ujug nyarita kitu we akirawi teh. Tayohna bae bari ngalempreh teh ngadedengekeun anu ngaromong. Da teu kapaehan atawa teu eli. Tapi keur ngararasakeun ka nyeri urut tarung jeung Aki Sanip, ari pang nangorejat nangtung manehna ngadenge ngaran Salia disebut-sebut ku Aki Sanip. Kunaon maneh teh rawit mun popolotot sia ka aingnya? Bangsa sia. Na sia ngaran sia ha? Geus naon sia los-los ka dieu? Aing teh suka deurido jeung suri deuleu. Urusan aing dihalangan ku sia. Sok jawab sia. Geus naon datang ka dieu ha? Aki rawit ti popolotot nanya ke Aki Sanip sedengkeun aruji jeung Pak RT Katut nu sejen carolohok bengong lantaran ngerasa kaget nempo Aki Rawit jadi galak jeung beut aibet aya dirinya. Akhirna sarereasa ngerasa yakin yen Aki Rawit teh bener-bener tukang tipu. Rawit aing mah ngahaja datang ka dieu pikeun neangan nu ngaran Rawit jeung si Bahil. Si Bahil geus palastra dulu di jero liang hanya punyiin batu inung nuku anjun dipake alat pikeun dipu urang si Buria. Taina giliran anjun sia kudu modar. Tapi geunah teuing namun kudu modar sakaligus mah. Kulantaran kitu anjun rek disetorkeun kana wajib sangkan meunang hukuman nu satimpa jeung kalakuan anjun. Yu ayeuna mah urang kalembur sia. Kami hayang mapageun anjun ka dieu. Cik Aki Sanip dariana keur nyarita tatang jeung bangun anu gemes ka Aki Rawit. Tubuh tumerapna ka Aki Rawit. Matak ting hareab kana hate manehna asa dihina jeung dianggap hampang ku musuhna haok nyentak bari mundur sababara lengkah. Agi-agi peot sia mondong loba bacot jeung aing mah hayo geuna maju deui urang tarung patutunggalan sia jeung aing urang silih petik pati urang silih ala nyawa aing moal nyerah kitu wae sabab aing ge boga harga diri mun ganggu bakal dibelaan nepi ka tunggung nyawa deui. Nah, ada yang ditunggungan nyari silih petik pati silih ala nyawa mah. Wah, kami marik nyalawan nyawa sia sekalian di ala nyawa nak wai. Aki Sanip jadi nafsu sabab musuh nages bisa tebisa dileleyan. Kalah ngajak patela. Aki Rawit tu ngomong disabrut ngerajang kamu suna itu anu ngaran siwa nara dihebatkan rek narok tarang Aki Sanip. Serepet Aki Sanip ngalugas pedog siuk berentang itu anu runyuruk dan dibaban ku pedog. Akibatna antara Aki Rawit ngah awak Aki Rawit ngagaleong kagigir. Seak bedog Aki Sanip nyabet kana cangkeng musuh. Pilek siuk brek ditadahku itu. Tapi tanaga Aki Sanip leuwih kuat. Pluk itek murang ari bedog ngahius deui kana dada. Sius pres kana dada kenca Aki Rawit. Aduh, aduh, aduh. Sedan sia. Aki Rawit ngarengkong bari nungkupan dadana anu katojos ku bedog. Buria getihna bijil. Jeleng Aki Rawit luncat ka tukang tubuh dada nu tatu beuki juuh ngabijilkeun getihna. Mondong mundur si Rawit lain hayang modal si Ade. Cek Aki Sanip bari luncat nubruk musuh bedogna ngolepat kana beuheung musuh. Tapi Aki Rawit rikat ngagilak terus ngajeleng ka gigir, pros bedog milepas teu keuna kana sasaran. Agi-agi peot sia. Sameme aing modal, aing hayang nyangheula sia ka ngaran sia. Nah sia teh saha nu sanyana jeung naon sia tujuan sia deuleuk. Aki Rawit bisa kene susumar padahal eusi dadana geus ruksak. Urut katojos ku bedog jeung urut tarung ngadu tanaga batin. Mondong sombong sia Rawit nu modal bakal modal tieu lada lain aing. Tapi sia nu geus puguh ripu. Tapi wis sia-sia modal panasaran heuh ku aing di sebere nyaho. Aing teh nu kadalah mah Aki Sanip di Cikarang haja datang ka dieu rek nyegah kalakuan si anu jahat. Nu geus teh rega ngorban ke nyawa jalma pikeun numal ieu tempat. Atuh sajabat ti kitu aing rek nyegah kalakuan si anu geus nipu ka urang Cuburia. Ngabobodo magar aya harta karun. Buktina sia geus ngadeukeutan urang Cuburia ka malakal maot. Sabab ti budaya sia kacidang abayakeunana. Tah ku aing rek dicegah. Sarta sia kudu wani tanggung jawab kana nyawa-nyawa nu geus jadi korban. Cek Aki Sanip tegas nyaritana bari waspada bisi Aki Rawit ngabongohan. Setan alas kurang ajar dulu. Hayah,
Memang aing geus ambil hasil jeung sabab 10 manusia urang Ciburial geus datang ka dieu. Lamun sia teu ngahalangan geus cangkuk ka bege ajal di hakan ku Ratu Siluman. Nu ngageugeuh di tempat. Tapi montong bakal suka bunga sia deuleuk. Montong bakal seuri sia sabab sia sorangan bakal jadi tumal di tempat. Geura babatkeun jambe modal sia Sanip. Akirawit ngacungkeun dua leungeun ka luhur. Kuku-kukuna jiga manyangan panon para mitra ngaburilak galak pisan. Paroman pikasieuneun siga nu kasurupan ku setan waya di Gunung Parawit. Nempok itu Aki Sanip sadar yen musuhna bener-bener rek ngabinasa dirina. Jeung ngabinasa jalma-jalma nu aya dirinya. Kancang Aki Sanip munur bari taki-taki pok nyarita ka Ali Rohman. Ujang, ieu mangkeluk teh ngabahayakeun bantuan Aki gunakeun ilmu nu aya di Ujang. Urang ngalayanan pangawasa Aki Dawit nu kasurupan. Hayu urang maca syahadat babarengan. Mang Aki abdi parantos sayagi. Ali Rohman taki-taki terus ngareret kasalia jeung balad bahjari. Sangkan babarengan maca dua kalimah syahadat terus sarerea ngucapkeun meuli bareng. Panona melong ka Aki Rawit anu geus sayaga rek narajang ka musuhna. Tapi dumadakan bumi eundeur jagat ciga rek runtag. Tatangkalan pating garibeg jiga dieundeurkeun ku lini gede. Kurilap celeger aya kilat nyamber Aki Rawit kero Aki Rawit ngagorowok meuli lama. Aduh, tomat, tuyung. Sorat hari kanaruan awahan nating saleor kalembak. Dituturkeun ku sora angin ngagelebug, kaayaan di poncrot Gunung Parawit ngadak-ngadak jadi keunyeuleung. Mata ketir jeung mata keueung sedang Aki Rawit terus ngarumpuyuk lalaunan. Brunyuuh kana taneuh sirah nama digetih ka bentar kilat anu ngajelegir tadi. Nulalajo colohok bengong para wargi. Dengarti kana eta kajadian atungan ukur marelong bari jajantung naratung keur kitu rieng bumi teh eundeur gunung asarek urug jalma-jalma ting rarenyag sieun katingang ku Gunung Bitu atawa kabantingkeun kalebak atuh kabeh siga nu teu sadar sakeudeung dina kaayaan kitu las Aki Rawit ngaleungit sabada disamar kilat terus aya nu mawa ku Siluman waruga Aki Rawit teu dibikeun ku pihak Aki Sanip malah mah teu ditarima. Dipikeun ka pihak Aki Sanip malah teu ditarima ku bumi akhirna dibawa ku Siluman. Masya Allah nyepi ka kitu nya eta si Dawit. Manehna leuwih hade dibawa ku Siluman jeung kibatan bae sampulna. Manehna siga nu teu rido dicokot ku malakal maot kala kabalik ka alam Siluman. Hanya kala aing teu bisa nulungan, teu bisa mubaran kana niatna nu kasasar. Cek Aki Sanip ngarasa kaduhung sagede gunung lantaran teu bisa nyadarkeun Aki Rawit. Teu bisa nuduhkeun kana jalan nu lempeng jeung bener lantaran taya waktu da puguh Aki Rawit bener-bener geus dikawasa ku Siluman. Kumaha pamitas kieu ki kamana Aki Rawit anu saleresna? Cek Ali Rohman panasaran. Manehna malong kana taneuh urut nyilesna Aki Rawit. Malah sararea bengong keneh jiga nu keuna ku tenung. Aki Rawit jadi kawasa ku Siluman jang. Tadi desanya mah manehna teu geus sakara, tapi kaanci ka jiwa Siluman ayeuna bisa keneh ngalawan ka urang. Malah mundur waspada mah ngabahayakeun mana aya keneh milih. Urang sarerea ditangtayungan keneh ku rumaha kawasa. Sabab urang teu boga niat binasa da tadi geret niat mawat Aki Rawit ka lemur susuganan di lemur mah bisa diakalan. Sangkan manehna sadar kana kalakuanana. Tapi hanya kalahina mah geus kieu kajadianana. Keun bae. Yu ayeuna mah urang barari ka lemur urang mulai sara layon sakumaha mungna. Keun bae da Aki Rawit mah moal ngaganggu deui sabab geus eueuh. Cek Aki Sanip ngajak balik. Atuh akhirna mah sararea baralik layon dibawa di garotong kana cikra. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Sadatangna rombongan ka lembur Ciburial ngadak-ngadakeun jeuleung lantaran kawas kadatangan ku prajurit nu mulang ti pangperangan. Harita teh barang mawa bari malawa mayit puguh we kulawargana meni raung carerik ting jererit ka nyenyerian. Sedengkeun Aki Sanip jeung baladna harita dibawa ku aruji ka imah Basar Rabihan, sarea ngariung di tengah imah anu lega bari disuguhan barang dahar. Basar Rabihan kacidareuwaseunana lantaran kadatangan jalma nu anyar pinang bari jeung mamawa layon dina cikrak pok ditanya. Para wargi anu mulia, pertanyaan Basar Rabihan nanyakeun perkara anu aya patula patali jeung kajadian. Malah teu loba omong para wargi sadaya Aki Sanip ngajelaskeun naon-naon nu kajadian harita anu terutama nu aya patula patalina jeung Aki Rawit. Samene sabada ngadenge kajadian kitu atuh para mitra sadaya Basar Rabihan ngarti. Malah mah Basar Rabihan harita ditanya ku Aki Sanip ge barabat nyaritakeun lalakon ti mimiti
maneh nagering nepi ka danget harita. Malah dibejakeun yen akhirawi teh leungitna sabada urang cubria miang ka gunung tea. Para wargi anu mulya, atuh geus kitu mah para wargi sadaya, bah sarijan nganuhunkeun ka Aki Sanip, anu mana Aki Sanip geus nulungan urang Ciburial. Nuhun Aki geuning aya keneh nulungan ka kulawarga kuring teh. Sabab lamun teu aya nulungan mah, buat teuing si Aruji ge jadi korban gunung Parawitea, sabab manehna geus giling pikir rek neangan harta. Da yang beunghar teh satadina mah percaya pisan ka Aki Rawi. Bah sarijan sareret ngareret ka anakna nu geus ngeukeur ngeluk tungkul. Aruji pada melongku dulurna. Jangan sakitu. Niat Aki nyimpang teh ayeuna mah da geus puguh Aki teh nyada amit we. Rek neruskeun dalampahan ka lembur baru. Sabab Aki teh mamawa layon si Bahil nu kudu disedorkeun ka urang baru. Sabab ieu jalma teh geus dilapalan neangan permios hampura Aki ngaganggu. Ngalanteuing atuh Aki keweula atuh. Namun Aki teu bisa mawa layon matang duit, teu mawa layon matang duit rek leuleuheul anu nepi ka beulang. Tapi layon kudu buru dibawa ka lembur waru, ngalah teh leubas tina tanggung jawab Aki jeung barudak. Tangkulan jalan kitu kapaksa Aki rek bali. Cek Aki Sanip ngajak sasalaman, tungtungna bah sarijan ngidinan sabab teu bisa ngahalangan. Sabada sasalaman mah beral rombongan teh miang deui ninggalkeun lembur Ciburial. Ngajug-jug ka lembur waru bah jari kacida bungah minana. Lantaran ayeuna mah geus hasil newak si Bahil sok sanajan dina kaayaan mau. Gancangna carita rombongan geus tepi ka lembur waru. Urang dinya kacida atuhunana lantaran mayit anu dibawa teh tetela si Bahil. Anu jahat nu salilana jadi masalah pikeun urang dinya. Aki Sanip jeung Ali Rohman harita tadi andeng heula sapoe nepi ka rengseng nguruskeun si Bahil. Akhirna Aki Sanip jeung Ali Rohman amitan terus mulang dijajapkeun ku Salia jeung Siman anu kacida ngarasa bungahna sabab ayeuna mah pagawean teh rengseng. Lembur Cikarang geus seubeut aya kajadian naon-naon sarerea ngarasa tengtrem jeung tumanina. Nu tani teu galideur, nu dagang teu loba gogoda, anu usaha jeung jongjon usahana nu boga rejeki sakitu sakieu ge jadi mangfaat, teu loba omong jeung teu loba mikiran. Tapi lalakon can tamat mang kami nu masih kene boga urusan jeung urusan siluman Gunung Karuhun geus mimiti nyeun gara-gara. Lantaran manehna butuh ku nyawa pikeun nyumponan caos ka siluman, harita geus aya kana genep tauna ti saprak manehna munjung. Korban nyawa geus loba malah anakna ge ngan kalidua, nyatana Mimin nu cika jeung adina anu ngaran Udin. Puguh biiting sedih kaya papadana lantaran harta namahan beki lila beki loba tapi anak nungtutan maraon matak nalangsa. Jeung di mata keran kacida maotna teh kabeh ngadadak kaya nunyaho sabab musababna. Akhirna biiting mineng ngalamun di toko tara jomjon sok ngahuleng mikiran anu jadi anak. Ngaso heula bramitra ngaso. Harita genya kitu para wargi, kabeneran isuk-isuk mang kamin keur teu aya di imah. Atungan aya biiting bungkul dan nyimimin keur ka kota milu balanya ka bapana, sedang adina keur dininina biiting ngomong sorangan. Asa teu puguh hirup teh baheula hayang beunghar sabab ripuh loba anak teu kaparaban. Tapi ayeuna harta bana loba bro dijuru bro dipanto ngalayah di tengah imah teh nyaan. Tapi keur maraban saha atuh sabab anak aing nungtutan maot bari jeung teu puguh sababna. Kudu mikir aing sabab eueuh anak mah rek ngabelaan saha aing teh. Kitu ceuk diiting bari melong kaburuan. Keur kitu jebul aya Kang Odo datang ngahaja rek nepungan mangkam. Sabab aya perlu tapi barang jolongan aya biiting bungkul. Kitu ge keur ngahuleng bangun bingung. Ka mana ari mangkamin bi? Ceuk Kang Odo bari geuk diuk. Ih, apa nuju ka kota balanya Kang Odo? Oh, balanya berang atau baliknya nya hanya akal teuing. Aya naon atuh Kang Odo siga nu dinas ngaker geuning? Nya dinas puguh ge. Akang teh peuting tadi kadatangan ku siluman aneh. Nu ngaganggu ka akang salila sare margakeun derek mapageut. Dabongan geus salila teuing padahal akang kitu boga urusan naon-naon jeung manehna teh. Taina rek nanyakeun ka Mang Kamin. Bisi manehna kumaha wani nyebakeun akang ka siluman. Ujung-ujung kitu we Kang Odo teh lantaran ngarasa jengkel ka Mang Kamin nu rek nyilakakeun ka manehna.
Ubi Iti ngajenghok bakat kurewas bengit nabere. Kunaon ari Kang Odo kamana wae nyarita teh? Ulah kitu Kang, da salaki kuring mah teu munyung piraku make jeung nyebakeun jalma teh bubugu. Sabab kudu aya mimitina, kudu aya jadi sabab musababna. Bi Iting muncereng. Ulawa ka amok, da Kang geus kolot, moal gagabah nyarita mun taya bukti. Ye Iting, lenyepan kalakuan si Kang teh salila beunghar. Kumaha lalampahan manehna jeung deui sing inget kana kajadian-kajadian nu tumiba ka anak-anak Iting, kumaha karasana? Penglihat Bi Iting reuwas manehna asa di jalanan. Lantaran tadi ge keur mikiran nu jadi anak. Ari ayeuna bet aya nu nanya kitu atuh puguh wae beuki sedih kana ati matakna langsa ka binaring. Kang Odo, kumaha maksud Akang teh atuh naha? Nyangka munyung ka Mang Kamin atawa kumaha? Naha anak kuring teh jadi wadal kitu? Akang mah teu nyebut kitu ngan yakin kalakuan si Kamin teh matak ngabahayakeun. Buktina anak sorangeus jadi korban komo ka batur atuh. Jadi Akang teh ngarasa curiga hayang nanyakeun ka jinisna, na kungsi ngawadalkeun ka Akang atawa henteu. Sabab penting tadi anu apakeun, untung Akang teu daek jeung deui akaparengan keur ningang Wijaya. Lamun keur apes geus tangtu cilaka meureun. Mun kitu mah sarua jeung nyangka munjung ka saki kuring mun Kang Odo teh sabab ngan anu munjung nu sok ngawadalkeun mah. Bi Iting nyarita tegas panon molohok ka Kang Odo nu tetep tenang. Iya bener. Nusok ngawadalkeun batur mah ngan jalma munyung. Akang mah teu nyebutkeun munyung ka Mang Kamin ngan rek nanyakeun usanyana. Nah ngawadalkeun Akang atawa henteu? Tangke kumaha jawabna? Tangtu kanyahoan ku bibi oge naha munyung atawa henteu? Kang Odo mulat meulit caritaan lain teu hayang nyaritakeun usanyana. Ngan bisi matak jadi pasea teu puguh sedang Bi Iting ngahuleng manehna mikir jero hate ngalenyepan omongan Kang Odo. Buat nyanya Kang Kamin teh milampah kalakuan nu ngaco teu akur jeung batur. Teu sajalan jeung kabiasaan. Heuh, kabiasaan balarea. Aku mah atuh maksud Kang Odo teh nya naha nya Kang Kamin teh munyuh. Sigana mah nya sabab Kang Kamin teh mineng init-initan sarta anak nu geus maot satilu-tilu bari jeung teu puguh jujutanana. Komo nu duga mamotna teh sabuat bapana eueuh. Silahkan mun kitu mah Kang Tumang Kamin teh munyuh. Kitu galecok na hate Bi Iting, hatena beuki tagiwur. Jajantung ratung jiga nu tutunggulan dibarengan ku pikiran nu kumalayang bae. Sedangkeun Kang Odo jadi sabil hatena lantaran usanya nama pang na Mang Kamin bisa kitu teh sasak di jalanan kumanehna. Sok sanajan ari nu boga niat nama memang Mang Kamin sorangan. Kang Odo kumaha atuh sanyana ite boa-boa Mang Kamin teh nyamunyung da beuki kapikir ayeuna mah. Yen usaha asa babari pisan ciga ayeuna mantuan. Salila muka toko can kungsi ngarasa rugi kuring teh salila untung bae. Batina numpuk teu kabilang ceuk kuring teh. Rek nanya ka nu salila naon teh? Rek nanya nu bener-bener kuring teh. Ka Kang Odo naha nyaho atawa henteu rusia Kang Kamin? Ceuk Bi Iting sanggeus mikir dalila panon melong kana beungeut Kang Odo. Oh, kitu jadi Iting teh hayang nyaho nu sajelasna. Nya sabab nu sabenerna mah basa Kang Odo datang teh kuring teh keur mikiran jadi salaki eta teh sarta inget ka anak nu maraot tah ayeuna bet aya datang Kang Odo atuh asa di jalanan kuring teh nu matak ayeuna rek nanyakeun sakalian ka Akang kumaha nu sabenerna palang siang di papatahan ku Akang pangna kidu teh is nah bet kamana wae nyarita teh Akang mah teu rumasa mapatahan mun dipentahan tulung memang rumasa. Pentan tulung kumaha kitu ku salaki kuring teh cing tok caritakeun. Heung ku Akang dicaritakeun. Nusanya na moal ngabohong ka Iting teh lantaran Akang rumasa ngarasa hariwang. Bisi kabawa dosa. Mana komo ayeuna geus loba korban bisi matak tambah cilaka. Lopek atuh kumaha atuh mitina jeung kumaha minta tulungna Kang Kamin teh. Kieu. Barabat Kang Odo nyaritakeun kajadian 7 tahun ka tukang. Medar lalampahan Mang Kamin nu keur sangsara kene. Terus disambung ku nyaritakeun pengalaman manehna dina hal munyung. Nu akhirna nyaritakeun perkara Mang Kamin nu menta pituduh kana cara-cara na munyung ka manehna. Dibejakeun kabeh taya nu kaliwat, puguh Bi Iting calangap bakat ku kaget ngadenge Kang Odo ngaguar lalampahan salaki. Ya Allah, Gusti, ku tanepi ka kitu salaki kuring teh nya. Nah, tuku Akang teu dihalangan, teu dibebejak ka kuring Akang teh.
diiting maido kakang odo cipanon barijil meniju. Ulah nyalahkeun ka akang sabab akang mangandarma nyaritakeun ka manehna. Akang mah teu nyaho jeung obrolan akang teu bener-bener dilakonan ku manehna tawa henteun wahira laksana munyung ka siluman. Ngan teuing ka mana terusna mah akang sorangan ge teu nyaho jeung dimangkangin teu beweja. Oh, najan kitu ge tetep aya tuh harianeun lantaran sacara teu langsung akang geus mere mah naon teh sasak anu hade pikeun mentaskeun Kang Kamin. Kitu. Aku bae geus kieu, cing, Kang Odo. Nah, kala Kang ngahulang wae. Wampura we, Iting. Akang teh ayeuna mah kaharti jeung karasa yen lalampahan akang teh salah. Sakuduna mah akang teh mapatahan ka Kamin teh. Sangkan deu kitu peta tapi buktina kala nuduhkeun jalan salah. Tapi eta mah baheula beda deui jeung ayeuna. Hampura we, bi hampura. Namun mangkamian nantente tapi kitu deui nya kade. Ulah ngajujur nafsu, ulah geta sarupateun. Lantaran bising jila kasarerea, lamun mangkami dibawa kasar bisi poho. Poek hatenan wahirna bibi disebakeun ka siluman. Kulantaran kitu lamun rek ngelingan ka mangkamin kudu leuleuy tapi keukeuh. Tentu kukurin ditanya nu bener-bener rek dielingkeun. Sarta diajak kana jalan nu bener lempeng. Biting tekebat nya di tanah kaburu anu datang horeng nurek balanya. Sabab mawa wadah minyak kapaksa nu ngobrol eureun heula. Biting cengkat ngaladangan heula nu balanya bari nyusutan Cipanon. Kang Odo jadi kebetah cicing di dinya tungtungna amitan leos bae. Kocapkeun para mitra Mang Kamin geus hudang. Ucap isukna. Kocapkeun isukna Mang Kamin geus hudang sarta ngajentul dina korsi bangun bingung. Panon melong kaburuan nu kakara kapoyanan. Panon poe nyorot meni bengras matak betah hayam jago ting seleber ngudag bikang. Anakna ting cariak matak ganeng harita kaayaan di imah Mang Kamin. Kacida ti isinana lantaran nu boga imah keur silih baeudan. Nu bingung pisan Mang Kamin lantaran ti kamari pamajikanana baeud bae. Teu daek nyarita. Ari nyuri sababna biiting ngarasa keuheul ka salakina. Rumeh geus kanyahoan yen Mang Kamin teh munjung tapi can ngomong naon-naon numatak Mang Kamin bingung. Heran aing yeuh. Naku naon cenari si Iting? Ti kamari ka aing teh ngan baeud jeung baeud we. Siga ngewa barang datang balanya geus jamotrot dagang aseupan meni monyong alias manyun. Pas sore itu dia ngomong, nyederan kejo ge meni baketut haseum dahar mung bareng hees mere tonggong. Naon hartina ite? Cek Mang Kamin dina hatena, panon tetep melong kaluar, ari sawangan mah geus ngabelesatkeun jauh, nyipta-nyipta kanu anggang. Halo baka curiga ka pamajikanana, bisi ka pangaruhan ku tatangana. Mitra anu mulia, barang keur ngahulang kitu golomrang di pawon aya nu ribut sada piring seng ningang seng paralak kawas nu ngawurkeun senok kana teras. Punggung Mang Kamin ngajenghok bakat kureuwas manehna ngareret ka pawon bari ngagerendeng lalauna. Ih, kasebelan si aya naon ieu teh? Iting. Iting. Kunaon ari maneh isuk-isuk geus berongbrang si geu gelo? Naon ngaruksak parabot? Amak kasaha maneh teh, ha? Awas nu bisa meuli we sia kana barabot teu lebar-lebar tu tong uruskeun. Barang patulaya anu balanya can kaladangan lain kikituan sia gawe teh. Mangsa bodo kami mah moal nguruskeun pek-pek ku sorangan. Aing geus bosan ngurus toko taun-taun eueuh hartina digawe ge. Tema abi Iting bari kop kana piring beling. Padawar kana tembok dapur pre piring peupeus meni bubuk. Ngayang dina ubin matak pawur Mang Kamin olohok teu ngarti kana pola pamajikan. Itu si Iting. Kunaon ari maneh kalakuan teh, ha? Nyao, aing mah teu ngarusukan deureut teu. Oh, kunaon atuh teu puguh teuing ditanya nu bener-bener teu nembalan, kasebut disebut kasurupan henteu. Naon mah ngaruksak teh marut parabot sagala? Lieur sia teh? Henteu aing mah teu lieur. Ya kunaon atuh? Sakalor meureun nya. Nyao si aing mah teu sakalor deureut. Maneh nu weureu. Dulu eta kasalaki nepi ka kitu nya eling na teh. Eling kami mah. Nah, tu ditanya teu nembalan. Mun eling mah kudu ngajawab nu bener sia. Biting teu nembalan kalah ngajejek seeng nu nagog,
dihau di pawon pilok bahe terus ngakireleng gogolom rangan. Palawar gomrang di baledo kusibur puguh kayaan. Di dapur beki ayang-ayangan. Mangkamin ulak cangkeng bari gogodeg tapi lila-lila amarah nangurangan lantaran mangkamin sadar mun terus-terusan heuras saruana moa aya tungtungna. Heran kunaon atuh maneh teh iting tara-tara ti sasari bet kitu patut kalakuan teh. Cing atuh sing mikir. Mana era ku anak sing era ku tetangga apan urang teh. Rumah tangga geus lila geus aya welasan taun. Nah teu era geus rilaya anak pasia keneh. Mana rilaya teh? Kudaya bunukna berina ge. Iting nyentak. Keheula-keheulaanan atuh. Nah kumai maksud mana cik atuh kadieu sing bener urang bada minum pugu. Pek-pek ngomong masih lah. Atuh geus deukeut sagala tegur bari diu. Nah teu bisa ibari nantung. Da ngahuntu sarua wae lain. Walah nah geuning kalah kitu maneh teh. Lain teu bisa nangtungan kurang hade we euy badami bari nangtung. Aduh dit aing. Naha? Sok. Rek cacarita mah da aing mah teh hayang cacarita bari nage. Bu. Lantasna kunaon ari maneh iting? Lain kunaon-kunaon? Mana anak urai teh mana? Mana cing tadi nyebutkeun anak urai teh? Iting molotot huntu kekerot. Oh, mikiran anak maneh teh iting? Heeh. Nah mana anak urai teh? Kudaya gunukna. Kira anak dua ese, kira ku dua hulu sebut urai. Mana anu sajena? Hari mana cing atuh sing sadar ting apa anak urang geus nepi kana titis tulis na geus dipunut ku nurahayu di pentak ku nu kagunganana sing sadar atuh mangga sia kamin teu kudu ngagambang ngabamblam wae nyarita teh hay gunana papatah marke papatah mah diri pribadi lain papatahan batur nah kudu sadar maneh teh ya lain eta mah papatahan batur kudu sadar tapi maneh kudu sadar. Geus teu kudu panjang carita, da ingin sadar, maneh nu kudu sadar mah. Ulul, nah bet kitu sia teh ti. Atuh da heueuh, beki yakin maneh nu lieur. Teu sadar teu eling, poho ka diri, teu inget ka kulawarga. Sigana teh nu dipikiran beurang jeung peuting teh aya deui duit, harta bana. Ari ka anak jeung pamajikan teu balire. Estu dianggap tumbal malulu sia mah anak jeung pamajikan teh. Nah teu mikirkeun kana kasalamatan anak jeung pamajikan. Mah atuh tanggung jawab hiji salaki. Mun hayang meunang mah meunang sorangan, hayang meunang sorangan we hirup teh. Kebeng mangkamin ngarenjang bakat kureuwas. Sababi iting nyarita sigan ngahualkeun kana kalakuanana. Mangkamin kapeupeuh mamarasna beungeutna sepa panoncolohok geus kitu pok nyarita. Ih, kumari maneh iting naon maksud maneh nyarita kitu teh? Nah, teu kapake hasil usaha Kang. Nah, tanggung jawab naon ucacan kacumponan? Apaan pangna akang ngaronyatkeuna ajen hirup teh? KBG, jasa akan minta teh. Ya Kamin, kami geus puluhan tahun kumaha kasalaki nungaran Kamin orang Cikarang baheula nu jadi bahan pemikiran teh. Taya deui ibati isi peujit. Tah, ku ayana hirup masyarakat sagala warura, anak raya paraban parabna eueuh. Hese make hese dahar, hese mia nyabubuhan sagala eueuh. Beureut pakeun pungsat bahan. Lain ngan babasan mungku tapi bener-bener jeung kanyataanna tapi eta baheula. Kumaha ayeuna? Kumaha ge kanyahoan yeun urang teh geus jadi jalma beunghar? Luhur kuta gede dunya, loba duit muncir leuy. Raya ketan, raya keton, bro di juru, roh di panto, ngalayan di tengah imah. Laki tucek paribasana. Sabab memang kaya kakurangan, kabeh pangabutuh kacumponan, tapi kuring tetep di sugema. Sabab keur naon usaha nu gurupet nyawa ari anak beak mah. Sabab usaha ti baheula ge. Kapan keur ngabelaan anak? Sangkan jaga di akhir anak senang. Teu pabangi jeung lara, tumara jiga urang baheula. Kumaha buktina? Sarere pada nyawa anak urang nuntutan paeh meradak teu karana gering atau cilaka sama paeh na kasarad lamun diantep karep mah sigana nu paeh teh lain anakna bae buat teuing kemah kami paeh disebahkeun ka siduhan kumaneh da paeh na kitu hate kuring sedih jadi pikiran kami teh sabab yakin maneh teh salaki kapala kulawarga lain ngabela jeung nang tayungan tapi karana jualan anak ka siduhan dipake nukeuran ku harta nu sipatna keuna ku ruksak tak iya tanggung jawab anu ditinggalkeun kumaneh teh mana tanggung jawab maneh teh kami. Diiting si ganu kasurupan nyaritana geus teu make aling-aling. Bener nafsu kasalaki ngabudalkeun eusi hate bari kekerot nahan amarah para mitra. Mun kongang mahayang nyakaran bari ngekesak salakina. Kugumang kamin teh meni calawak bakat ku kaget. Teunyana pamajikanana bakal nyarita kitu. Seutik ge tadi teu kapikir yen bakal kadinyaros. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun hidung.
Harita mang kami tului nyarita deh. Waduh, eta si Kiting nyarita nepi ka kitu. Nanti saha menang ilham kitu. Aduh. Tuh nya, bagi si Dik sama Walet. Jeung balagung teh. Atau menanyakan kitu balina ge. Saha tuh. Nah, hartina mah. Nah, kumaha kitu manete iti. Sia. Tapi teu api-api lain. Jawab sia. Kumaha pamadegan manete? Nah, teu nyaah anak. Sanu teu nyaka anak eta mah geus nasibna we meureun. Oh, belak, belegung sia. Bodo kabina-bina. Mun kitu mah yakin pisan sia. Yen anak teh diparamkeun ka siluman keur nukeurkeun harta bana. Mang Kamin teu nemalan kalah ka ngahuleng bari ngajanteng kuntu ka kerot nahan amara. Panon bolotot amekna mana taku tapi teu bisa kukumaha. Kabi iting sabab geus kapeupeuh mamaras. Kunaon sia ngahuleng? Sabar atuh ting, ulah popolotot kitu. Namun mung dipolototan kudu ngajawab nu bener. Kumaha pamadegan maneh? Na teu nyaha ka anak? Iya Kang teh, teu rumasa ting. Teu rumasa Kang teh, na make jeung nyarita kitu ceuk sakang teu nyaha ka anak. Teu rumasa gagabah nyarita teh. Naon sabab mah kitu rumasa? Da ku aya buktina mana buktina? Mang Kamin keukeuh ngabela diri da teu hayang kaboker sakabeh rusiahna. Hade mun aya bukti, ku kuring dibuktikeun. Tapi sama mana mungkin bukti ayeuna kuring rek neang Kang Odo. Rek dititah ka dieu sabab Kang Odo ya patulah patali jeung kajadian di dieu. Diitin malik rek ngaleos ningalkeun imah maksudna rek nyusulan Kang Odo. Tapi harita para mitra sadaya Mang Kami. Oge ruas luar biasa. Kancang Mang Kani menggatan bari nyarita leuleuh. Ding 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 geula ulah nyusulan Kang Odo. Nu aya gunana yeuh urang ka tengah imah anggur ulah Kang rek nyarita sajujurna. Hayang buru-buru ulah ka mana-mana. Asajura ka mana hayang buru-buru ulah ka mana-mana ulah. Biti ngarandeg terus melongka salakina sorot panon siga nu seukeut nembus kana eusi jajantung. Harita teh para mitra pok biti ngomong sora rada ngageter kasurungkeun ku amarah ti jero dada. Hag kuring rek cicing, sarta rek diuk. Rek ngadengikeun omongan maneh, tapi maneh kudu nyarita nu sabenerna ulah ngabohong. Tentu akan rekwak cabalaka ka iting tapi nyaritana ulah kasar kitu. Ulah munah maneh kasar kimahina akan ngarti lah. Iting teu ngomong deui budina tetep hasil jamotrot bakat ku amak. Sup ka tengah imah dituturkeun ku Mang Kamin gek dariuk dina korsi atuh Mang Kamin rada ngemplong hatena sabab pamajikanana teu tulus indi. Akhirna Mang Kamin para mitra ngajelaskeun ka Bi Iting. Dina urusan mimiti manehanana aya urusan jeung Ma Iyo. Tapi tuting, asal-asal namanya mitohakeun we heuh inung maneh Ma Iyo. Eta nitah-nitah sangkan akang nyerahkeun maneh. Saterusna akang sedih jeung nyeri hate, akang mikir yen akang kudu bisa ngajalankeun ka hayang Ma Iyo pikeun nemongkeun ka balarea. Unta cita-cita ku jalan naon bae tujuan ngan hiji hayang beunghar sabab ku beunghar sagarupa urusan beres ka asup rumah tangga jeung maneh tangtu bakal beres roe semua aya gangguan atuh sajaba ti kitu tangtu emak moal nitah nyerahkeun deui ka akang ai beunghar mah akang nyairna akang hasil nyama nyenangkeun iting jeung barudak ku jalan beunghar teh atuh kitu ti mah teu nitah munyung da nitah teh usaha nu bener nu halal nu wajar sarta luyu jeung nu loba. Atau saja batik itu maksud mate lain kitu tapi nitahnya nangkeun pamajikan teh ku jalan bener-bener nu lempeng usaha nu wajar urus anak jeung pamajikan urus daharna pakena didikanana sarta kasalametanana mari akang anak teh apalan kakak di parap-parapkeun ka siluman nya ulah mulat mulit letah ting lender akang geus ngarti kana hal eta teh apan abang namanya rita kitu teh alatan akang miskin. Lamun teu balangsa kamu pi karagara kecap kitu mate buktina sanggeus akang beunghar mah bageur geuning malah manu tadina nyebut si Kamin ge nama bapana si Nyai nyebutna teh teu kaharti lah tapi kuring geus yakin ayeuna mah mama da teu nitah munyung da nitah ge usaha nu bener nu halal jeung wajar teu kudu beunghar bari naoge wajar-wajar biasa di gabatur teu kaharti ku akang ge tapi mate kungsi nyarita kitu. Pokona mah nitah nyenangkeun kana jadi anak jeung pamajikan tak kitu.
Nanti bisa gitu usaha nu halal piraku tujuan teh dengan cukup sakit itu. Bisa usaha nu halal ge bisa pisan. Nah tu milih nu halal lawan sababna kalah milih munyung. Penyepan ku iting, apan ku iting ge kanyahoan yen usaha nu halal teh hese. Hasilna teu sabaraha. Yang dikuakan ya diperhitungkan bebenangan usaha tina sapoe teh teh cukup keur nyumponan sapoe. Jadi tetep we kurang lila-lila bakal namahan hutang. Namun akan usaha sapoe jeput hasilna ukur mah 2 literan. Sedengkeun para beuneung sakitu leulaina. Ditambah ku inungna rek ramahi kana naon. Eta kakarendahar bungkul. Acan pakena, acan keperluan sejen, lieur ngitungna oge. Cek Mang Kamin bari ngusap tarang biiting teh meuni ngarahu. Biiting jempe sabab beak piomongeun da salakina bisa wae nemalna hese diajak badami hayang meunang sorangan. Nah, galah ka ngahuleng ding kumaha ka hardi tawan teu omongan akang teh. Ka hardi alasana mah tapi kuring mah tetep teu panuju lamun usaha cara kitu mah. Sabab bapa limpang jeung tetekon agama, teu akur jeung saur sepuh pasalia jeung tujuan anu hate kuring. Cek Biiting, iya perkara eta mah geus ka hardi ku akang Iting. Tapi kumaha mun geus kieu sawayana mah geus sagerupana geus kali wat sarta geus kajadian. Hayin mah rek nanya sakali deui narek nanggap kasalahan akang bungkul atau moal sawaya mimitina bisa kieu teh. Emang kaharti ieu teh emang lupakeun hiji akibat tina hiji sabab. Mun kitu mah tuh memang bener yen kalakuan Kang Kamin teh lain kasalahan sorangan. Akang salah tapi aya deui nu milu salah. Malah kuring sorangan ge milu salah tak kitu meureun jigana teh. Cek Biiting akhirna mah manehna leuleuy. Sabab geus sadar kana kaayaan dirina tapi tetep ari salakina usaha kitu mah teu panuju da yakin lain jalan nu halal sedengkeun Mang Kamin kacida bungahinana lantaran pamajikanana geus beunang dibawa wadami nu hartina manehna moal matak wiwirang sareng waktosna kabujeng sehat.